Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik deui di Pagelaran TV. Oke, kali ini Abdi bade nyieun vlog anu berbeda. Kita pakai bahasa kita sendiri ya. Oke. Jadi aing kuari keur di Karnau, boy. Keur di Karnau. Tuh, aya Bapak Erli. Tuh, ada aya Erli Brandal. Aya Obrot. Itu aya Mas Ipan. Beberapa fotoan pengguna mah jadi modelnya. Kalau tengah redi. Coba tadi itu kasih Erli, tuh kasih Erli, coba tanyakan karena itu dia. Assalamualaikum, Mas. Nuju naon, Mas? Mesenan. Nuju naon? Macul. Nuju macul. Oh, tuh macul. Naon macul? Ya doang ki macul. Oke, jadi urang ieu di dieu keur ngarehab ya, mun bahasa urang ngarehab. Ngarehab naon sih nya tempatnya? Ngarehab Karang Nawing anu sempat kapungkur alias baretona eta garati. Nah, itu baretona pernah rame tapi kuari vakum deui. Kuari urang coba rehab deui nya. Terus loba tuh spot boy. Berarti belah ditu si Obrot teu ngaheuleung bae. Kalah seuri-seuri we si Obrot mah. Tah, kita foto model tah. Geus pokona mah darari anu hayang popotoan tinggal ka dieu, tinggal ka Karang Nawing geus lah. Mumpung keur kuari mah. Kumaha nya? Cukup geus mulai hejo, geus mulai. Dak. Tuh, Eh, tadi ge kamera, tadi ge ka aing. Dari ya, lamun hayang dipoto, ka batur lumayan. Ka aing moal, boy. Dieditkeun. Hasilna ku aing dibikeun. Moal ditu mayar. Dari puas. Lanjutkan. Oke, oh tuh laut meni membentang. Guguyur bae. Rek daek bae ngajari. Kebo tuh keur mandi kadeuleu, rok-rok kadeuleu dari ama. Pecak meureun. Kepari. Lamun teu kadeuleu polototkeun bae. Tuh, es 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 saya burung mendekat mendekat. Urang spot baru ya di situ tuh, di situ aya rakit ya, itu aya rakit, jadi aya kalau disebut taman mah lain taman ya, taman taman ya sekedar spot foto mah oke lah. Jadi sok kadulur-dulur anu bade ka dieu sok mangga ka dieu diantos nya, bila bila pilih pilih bade dipotokeun atau siap, kami siap motokeun, khususna kru Pagelaran TV lamun bertemu arek foto bareng mah komo siap jasa. Oke. Naon deui nya? Pokoknya mah loba nu beda lah. Jadi teh loba nu beda. Oke. Bisa aing mah. Bahasa Sunda asli bisa. Kunaon teh nya? Heeh. Itu biasa kalau ada kamera eta. Aku janji gak akan nakal lagi. Kalau aku nakal lagi nanti aku janji lagi. Wah. Contohnya doang kieu. Contohnya misalkan ada di foto siap memotokan, siap, siap fotoin. Mana tak, Pepan? Awa yang punya gas? Bener dong. Bener dong. Nah, seperti ini mungkin contohnya. Tolong dia ngudut bae, sulong tah, tah, nyerang seta. Goyang dia ngomong naon tah. What's up, hey? Yeah. Welcome to my village. Yeah, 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 yeah. This is my village. Oh, kan nyambung dari Sunda. Oh. Oh, iya nya. Ada kan kan ya, boy? Ada kan. Kamera-kamera ini coba Erli keur naon deui si Erli. Keur naon deui? Ceng, naon ceng? Macul. Oh, macul ini lagi. Ada lu aing keur naon? Aduh. Aduh, ternyata basah keneh orang boy. Oke ya, selain banyak spot baru juga di sini ada aya tempat khusus sang budak leutik ngojay. Barunya atuh bisi ka laut mah, bisi ka laut mah herempan teuing, sieun teuing. Aya di dieu mah rada mendingan gitu di wahangan doang nya. Wajar lah kalau ti kebo mah, kayak kebo mah ya oh jelema mah leumpang. Leungit kebona. Tolong sama dia. Mau duit, goceng. Eh, nanti mau duit cenah goceng. Alhamdulillah lah, cenah gitu baturan orang aya nu nimu duit boy. Sagepok. Cokot tuh situ loh. Oke. Namun gitu mah berarti orang coba ngedeketan ikon ayo. Kita mendekat karena ikon, boy. Oke, jadi sesuai jeung arananya. Lebak unik pesona Indonesia. Jadi dia salah satu wisata yang dikembangkan nu aya di Desa Pagelaran ya, Kecamatan Malingping, Kabupaten Lebak. Nah, iya ikona Karang Nawi. Sok mangga tuh dicek-cek. Ditingali tingali. Jadi mudah-mudahan bisa sedikit non ya. Biasa saat ngubaran rasa jenuh gitu loh di imah bae mah. Mending ulin ka dieu. Ha, bener teu? Mending ulin ka dieu. Paling-panggih gitu jeung artis beungeran TV, boy. Walaupun artisnya masih artis kecil gitu. TV leutik. Nah, ini bagang yang sedang direnovasi. Nah, di ujung terus aya musola kangge ibadahnya, kangge ibadah ya terutama muslim biasa sholat. Dan paling dia terus aya warung-warung ya anu siap nampung kangge istirahat pengunjung-pengunjungnya muka Karang Nawi. Oke, ayo lah balik aing cangkel ka ditu deui. Ah, boy. Ah, keur peuting kami nyoba nyieun konten horor tapi karena sieun teu jadi. Kita urang alihkeun bae karena konten destinasi wisata ieu. Mudah-mudahan destinasi ieu bisa berkembang ke depannya, bisa ramai pengunjung terutama. Oke. Jadi apa lagi ya? Udah geus beak aing mah ngomong naon aing. Geus beak mah geus teu panggih. Selir kan ubun-ubun. Pong, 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 tambahan pong. Sama tah. Ya dari meureun geus apal Karang Nawing di mana, jalan geus nyaho. Jadi dari tinggal ngalengkah ke Karang Nawing. Jadi lah bapak muda, bapak rawan, bisa mojok, rasa mojok-mojok nah. Mana boga kabogoh can? Can, can boga. Oh, can can lagi. Tak bogaan, mali kawin langsung. Kawin langsung mulai calon ya. Dan boga calon orang ini. Dari ya bisa yang kadi kadi bae. Di batur mah yang moto kudu mayar. Hasilna saro bae dong nang aing. Di dieu mah moto dipotokeun, dieditkeun, dan tinggal upload. Kudu mayar. Bekerja dengan hati, Lebak unik. Tah, Lebak itu unik, bro. Kami bekerja dengan hati. Oke, mantap, bro. Jadi mungkin cukup di dia ya vlog urang. Euy, ieu nya. Nya. Hah? Vlog urang cukup di sampai di dia nya. Sampai dia bae engke disambung deui. Kayak aya nu lanjut selanjut selanjut selanjutnya. Obot dia aing nyapa lembur aing. Vlog kahiji titip udut. Semet dia. Kayak vlog kedua lain deui. Lain waktu urang nyieun vlog kedua. Oke. Tong hilap support terus channel ieu dengan cara share, like, and subscribe. Oke. Apa itu digitu-gitu kameramu, ha? Oh, gitu. Ah, oke. Selamat sore. Sampai ketemu lagi. Dadah.